Ramadan is back. Bagian hiji. Coba jawab sih nyaho teu. Wah, bener sia Tuti. Sok saha deui nu erek kajawab soal itu. Din maju sia. Kuat maju maju. Sabaraha nya? Eh Jit, sabaraha ieu? Hiji, dua, ah, 15. Oh, aing bu, aing bu. Oh, halus ieu mah euy. Gentleman kieu. Hiji, dua, lu, pat, ma, genep. Iya bener teu barudak. Salah. Nah. Jawaban nu bener sabaraha barudak? 14. Kitu we si gendut mah bloho. Eh dut geus gerajig dieu ka ditu. Nya bu. Lawan aja gua kayak rasa. Geus barudak, ayeuna mah geus selesai video, geus baralik ayeuna mah. Yes. Nah, kedeung kan puasa. Ya, Bu. Sok ayeuna dialajar puasa beh teu garodin kena teh motor diaromean heula ka bengkel. Beh beurang-beurang teh sok teu bengkel-bengkel ka. Siap, Bu. Ah, sia tukang godin oge. Kudang, waktuna balik asu. Waktuna balik asu. Sok kada baraliknya ka imah masing-masing. Ari Neng Tuti sok puasa henteu? Puasa puasa puasa. Oh jelas, oh sok atuh pan peuting resep sok lobat. Lobat. Karopok kabeh. Bulan puasa ek mulai jualan deui yeuh. Resep sok laku. Heueuh li, komo eta na teh urap simeutna teh ngeunah ngeunah ngeunah. Heh, tapi aing moal ngajual goceng. Tapi hiji ceban. Ini mah atuh koplok. Heueuh narajis teuing aing mah teu sudi meulina ge. Nya atulah 2000. Gong kabeh. Tah lamun harga sakitu aing ngaborong pasti beh seubeuh kana beuteung teh. Eta lambung mah bocor, eta beuteung jurang, eta beuteung karet. Nya moal atuh da beuteung aing mah kuatan euy. Alah sia wandut, pantesan we eta awak teh meuni keplok. Sehat maksudna pijit ulah sia teh ngaledek kitu pamali. Henteu ya, aing cuma muji we awakna halus. Awak aing halus sia tos sia jiga nyere, awak kitu begang. Nyere anjing.